laletik awakna, laletik pamikiranana, laletik akalna. Geus maneh kudu usul deui ka ditu ka Allah Subhanahu wa taala supaya diturunkeun tina 50 rakaat sapoe sapeuting kana sabaraha bae mungkin keputusan terakhirna. Diputus ku Allah Subhanahu wa taala sapoe sapeuting 5 waktu. Lantaran Nabi Musa tos apaleun umat Kangjeng Nabi Muhammad mah laletik. Nu mawi lamun urang teu kompak ieu moal babua. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yakutatun wa nasukal hajari. Gini kita ayat bacaan anak heula kaya ayat terusanana. Alhamdulillahi haqqa hamdi alladzi ahalla nikah wa harrama syifa. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Amma ba'du fa inna ahsanal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha 'alaikum raqiba. Muratibul awqat garis miring pengatur waktu penata acara yang terhormat, mudah-mudahan mantena dipanjangkan yuswana, ditambih-tambih amal kasayanganna, lamun tiama usaha-usahana barokah, hasil ajeng berangkat ka tanah suci Makkah, lamun maut mudah-mudahan mautna husnul khotimah. Alhamdulillah ini rada rame. Nu di belakang kapayun aya mubarik baru ya. Para kesepuhan, para guru, para tokoh masyarakat diantawisna al-mukarram guru urang sadaya Ustaz Zali, guru urang sadaya Ustaz Syamsuri, Ustaz Isa, Ustaz Qasim, sareng anu sanes-sanesna. Urang doakeun mudah-mudahan guru urang sadaya dipanjangkeun yuswana anu barokah, amin. Putra putri sing dijantenkeun putra putri anu soleh oge soleha, amin. Usahana sing barokah, amin. Hasil najeng berangkat ka tanah suci Makkah,
lamun pupus mudah-mudahan pupusna husnul khotimah. Tegakantun kasadayana para murang kali anu halatir na ieu kesempatan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun ka aran jeung sadaya janten pamuda pamudi anu soleh oge solihah. Sebab kami berharap ke para pemuda para pamudi suatu saat janten penerus bangsa negara terutama agama. Bapak Ibu hadirin yang terhormat, puji miwa syukur pertama urang kesanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci Allah Nu Maha Ghafur. Rehna alhamdulillah dina ieu kesempatan urang sadaya dipasihan kanikmatan anu luar biasa. Teu sakedik geuning lamun urang berangkat ka rumah sakit ayeuna anu nuju berbaring di rumah sakit teu sakedik aya anu panyawatna lambung, aya nu panyawatna jantungan, aya nu panyawatna paru-paru. Urang ayeuna alhamdulillah dipasehan ku Allah Subhanahu wa taala kesehatan sehingga biasa kumpul dina ieu tempat dalam rangka idkhalus surur ila sahibil hajah. Upami tos niatna idkhalus surur, insyaallah jaga pahalana ku urang bakal kapanggih. Hadirin yang terhormat, dina hiji keterangan dijelaskeun wa'lam annal imana wal ibadata la yatimul maksud minhuma illa bisalamatil anfus wal uqul wal mal. Saur eta dina keterangan annal imana wal ibadata layatimu mual sampurna illa terkecuali eta iman jeung ibadah bakal biasa kalaksanakeun lamun tiama anfus bisalamatil anfus dengan selamat diri, dipasihan kesehatan jiwa, awak urang sehat, panangan sehat, panon sehat, patuangan sehat, bisalamatil anfus. Anu kedua bisalamatil ukul, akalna sehat, mual sampurna, mual kapanggih iman jeung ibadah lamun akalna teu sehat. Anu katiluna layatimu illa bil mal, mual sampurna iman jeung akal illa bil mal terkecuali dengan harta. Tah ieu anu tilu merupakan pokok untuk mencapai kekuatan iman jeung ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu cek hiji keterangan. Sebab dina keterangan lain mah aya anu dianggap seolah-olah kontradiktif. Namun itu bukan kontradiktif, pendapat. Oleh karenanya al-ikhtilafu rahmah. Perbedaan pendapat itu akan menjadi rahmah manakala kita saling menyadari. Anu jadi musuhan, anu jadi papaseaan ku akibat beda pendapat, ia akibat orang tidak menyadari. Lama orang menyadari, ternyata Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Hanafi tersakedik perbedaan pendapatnya. Padahal intinya adalah, sumbernya adalah sama, Al-Qur'anul Hakim. Tina Al-Qur'an di surah lewat hadis Rasulullah. Setelah Rasulullah dibahas di surah ku Imam Maliki, ku Imam Hanafi, ku Imam Hambali, ku Imam Syafi'i, sehingga terjadilah perbedaan pendapat. Kenapa terjadi perbedaan pendapat? Bila ukur karena berbedanya pola pikir. Lalu perbedaan pendapat itu yang bagaimana? Keempat-empatnya adalah mujtahid mutlak. Boleh kita ikuti, reka mana orang ikutina? Reka Imam Syafi'i,
reka Imam Hanafi, reka Imam Hambali, mangga terpenting orang terang karena dalilna. Sebab lamun orang terang karena dalilna disebutna taklid, mun ulama disebutna taklid buta. Lamun taklid buta sah tapi mahal isya di barengan orang. Orang adanya di Pak Ustadz dari gitu benar, tapi dalilnya orang penyaho bagus tapi mahal isya di barengan udoraka eta ngaranna taklid buta. Imam al-nomor kahiji menurut Syekh Nawawi Tanah Harapanten anu dikutip dina kitab Syarah Sapina kaluhur-luhurnya Syarah Sapina baik. Para hadirin, para jamaah sadaya, insya Allah sil abdi mual panjang lebar nyariok dinai kesempatan. Lantaran ieu waktu parantos rada wengi ngan pedah eta saletik tadi disebutkeun ku guru urang sadaya Ustaz Jali kena dina wengi ieu sekaligus pengaosan anu rutin dina malam Jumat ditarik kana malam Kamis. Hade bae anu teu hade mah nya teu Jumat nya teu Kamis. Malah di zaman ayeuna mah Ustaz Jali loba dikurangan. Baheula lamun urang aya jadi sarjana S1 minimal 5 tahun. Pertama 3 tahun sarjana muda, naik pindah kana doktoral 2 tahun, 5 tahun sampai kana S1 lamun zaman ayeuna. Nu mantap detailna ge antara zaman baheula jeung zaman ayeuna berbeda. Ari ayeuna mah di awal, tahun mah di awal ayeuna mah beneuri. Dina 5 tahun jadi 4 tahun. Loh, dikurangi. Tapi dina hal ieu Jumat ditarik kana Kamis bukan berarti dikurangi, karena Jumat anu bakal datang mah akan ada lagi. Hadirin yang terhormat, ieu lamun kurang ditinggali kana pendapat Syekh Jarnodi geus kurang ketat. Nya, ala tanalul ilma illa bisitatin saumbika an majmu'i habibayani. Dakain wahirsin was tibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Dina tuli zamani ieu geus kurang tepat kalau menurut Syekh Jarnodi dina kitab Ta'limul Muta'alim. Aya nyampe kana sarjana S1 ayeuna cukup ku 4 tahun. Bahkan kurang dari 4 tahun lamun otaknya cerdas bisa kurang tina 4 tahun. Kenapa? Karena sistemnya sistem SKS. Barang mah tadi tapi aya sistem SKS. Baheula mah biasa bae dok sakola tingkat SL sampai SKTA. Ayeuna mah aya istilah SKS. Di semester kahiji urang bisa ngambil semester kedua sehingga program 4 tahun bisa selesai 3 tahun setengah. Bertolak belakang dengan tulis zaman. Hadirin yang terhormat, oleh karena malam ini malam Jumat ditarik kepada malam Kamis acara pengawasan anu rutin, maka urang sasarengan pertama benahan hate. Benahan hate dalam arti kata niat urang tolabul ilmi. Lamun geus diniatan thalabul ilmi tidak ada yang cuma-cuma. Tidak ada yang cuma-cuma. Langkah kaki dari rumah ke tempat ieu jadi pahala. Lenggangkan tangan di rumah ka dieu jadi pahala. Sadayana jadi pahala. Lamun kiamat urang geus niatna thalabul ilmi lain ukur ubar endang ngariung. Lamun urang ngomong ngariung, misalnya ayeuna geus jam sabaraha ieu? Tidak sakian urang cari rokok geus saya sabaraha. Ieu geus teu kauji. Bahkan tidak menutup kemungkinan berkat begitu datang di bawah imah urang datang ka imah dibuka geus pasti. Karena di asar kene geus dibungkusan. Tah ayeuna yuk urang benahan hate niat thalabul ilmi. Manin taqala liyata'allama ilman ghufirolahu qabla ayafluha. Coba yuk. Manin taqala liyata'allama ilman ghufirolahu qabla ayafluha.
urang niatna dongdong ka tadieu tolabul ilmi sameme ngalengkahkeun kedua belah kaki Allah geus ngahampura kana dosa urang. Minimal dosa-dosa anu leutik. Sebab eta dosa cek Allah gerakkeun supaya laleungitan. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdirkum bi amwali wa banina wa yaj'alakum jannatin wa yaj'alakum anhara. Ayat Quran sok dibaca-baca ku ibu-ibu geuning ari rek jamiahan teh ya, ari bapak-bapak mah henteu. Istaghfiru rabbakum, Allah marintah ka urang sadaya. Cek Allah istaghfiru geura minta pangampura anjeun sadaya. Kasaha rabbakum ka pangeran anjeun sadaya. Nu mana teh anu dibaca ku urang supaya itu maka merupakan perintah Allah supaya orang beristighfar. Ayeuna mah nu mana anu urang kudu dibaca sehingga mengandung makna bahwa orang minta pangampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mana bahasanya sudah baik? Ya. Nu kalima perintah Allah Subhanahu wa taala supaya orang beristighfar. Doang dinahi di ayat wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Cek Allah wasari'u kudu gagancangan marane kabeh ila maghfiratin minta pangampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya. Tah eta lamun eta kurang dibaca artina urang minta pangampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tina berbagai dosa. Ya, tina berbagai dosa. Jadi memang urang boga dosa itu. Urang jalma ayeuna Nabiullah Adam alaihi salam anu diciptakan Allah Subhanahu wa taala yang pertama dari kalangan manusia. Adam alaihi salam berdosa. Mangga dina ayatna ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran. Al-ayat. Allah pertama ngadamel nur Nabi Muhammad SAW. Setelah Allah ngadamel nur Nabi Muhammad, Allah ngadamel alam dunia yang di dalamnya ada surga dan ada neraka. Surga dicicingan ku para malaikat jeung ku Nabi Adam alaihi salam jeung setan-setan kata Nabi Iblis. Di kalangan manusia hanya ada Nabiullah Adam alaihissalam. Di mana? Di alam surga. Allah terangin kamisna bahwa Nabiullah Adam alaihissalam adalah manusia. Sehingga tentu saja manehna ngagaduhan hawa nafsu. Oleh karena ngagaduhan hawa nafsu, gerak Allah Subhanahu wa taala. Wa khalaqa minha, Allah ngadamel tina Nabi Adam. Saha nyaeta Siti Hawa. Setelah Allah ngadamel Siti Hawa, disimpan di alam surga bersama-sama Nabi Adam alaihissalam. Setelah itu kumaha dikawinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Adam sareng Siti Hawa. Mas kawina sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad cek di kiai, cek dina hiji keterangan bahwa mas kawin Nabi Adam ka Siti Hawa adalah sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang terhormat, setelah Adam dan Siti Hawa nikah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma
terjadilah perkembangbiakan anu ngarantos kawin ngagaduhan katurunan. Nabi Adam sareng Siti Hawa ngagaduhan katurunan 5. 4 selang sekar anu hiji nyaeta anu diangkat ku Allah Subhanahu wa taala jantan nabi ngaranna Nabi Sis. Jadi nabi nya di Nabi Adam jadi Nabiullah Sis alaihi salam. Nabi Sis ku Allah dibekelan. Nabi Muhammad dibekelan Al-Qur'an, Zabur dipikeun ka Nabi Daud, Musa Injil dipasikeun ka Nabi Isa. Nabi Sis disepatian ku Allah subuh. Seberapa lembar? 10 lembar. Suhuna Nabi Sis. Ajaranna sama adalah ajaran Islam. Taurat, Injil, Zabur sama ajarannya adalah ajaran Islam. Geuning cina berbeda ayeuna. Eta budak Kristen kapan cina nganutna kitab Injil. Kitab Injil yang mereka pakai sekarang adalah kitab Injil yang sudah dirubah, yang sudah direkayasa, yang mengkhawatirkan para jamaah sekalian. Jangan-jangan Injil, Taurat, Zabur yang dirubah, Al-Quran mungkin suatu saat akan dirubah. Oleh siapa? Oleh mereka yang ingin menjerumuskan umat Islam. Ayeuna geuning aya Pak Ustaz Al-Quran Nusantara. Abi kan pernah baca sauna dina eta kitab Nusantara tos seueur anu dibelok-belokkeun. Ayat anu dikurangi segala macam. Abi ayeuna nu dipesan ka hadi cacat. Di lamun ayat eta sabaraha hargana peser, mungkin ku abi dipeser. Namina kitab Al-Quran Nusantara. Oleh karena anak-anakku tercinta para remaja, yuk orang belajar bersama supaya orang jaga henteu kabobodo ku jalma-jalma anu pinter. Dianggapna eta Al-Quran bener horeng salah. Betul Allah Subhanahu wa taala nyarita dina Al-Quran. Cek Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Al-Quran cek Allah dijamin ku kaula dina kesuciannya, dina keutuhannya. Tapi khawatir mah orang khawatir bae. Ayeuna tos seueur anu hafal Al-Quran. Tapi itu kadang-kadang tidak dimanfaatkan bagi mereka yang membuat Al-Quran. Cek ya. Mangga Pak Ustaz Jali dapat pelajaran akidah akhlak di sekolah tinggali dina akidah akhlak. Aya disebut seueur si anu kurang tepat. Kurang endah kan ayat anu kurang tepat termasuk hadis-hadisna dina Arabna kurang tepat. Kenapa? Karena itu yang hafal Al-Quran tidak dibawa, yang hafal hadis tidak dibawa oleh tim-tim kurikulum sekolah. Kadang-kadang tim kurikulum eta tadi anu hafal kana Al-Quran, tadi anu hafal kana hadis. Kalau memang itu pelajaran Quran dan hadis, umpamana fikih, akidah akhlak, bawalah mereka untuk membuat kurikulum supaya kurikulumnya itu tepat, benar, sesuai dengan keinginan umat Islam semua. Hadirin semua yang terhormat, basa minhum alizalan katsira wa nisaa. Berkembang biak dari Nabi Adam alaihissalam kemudian Siti Hawa kawin, berkembang biak, laki-laki perempuan. Aduh bikin ka urang ayeuna ngan Allah nyarita dina Al-Quran. Qala ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha raqadan haitsu syi'tuma. Hei Adam dan Hawa, titik mana di surga? Titik, mangga makanan itu makanan yang ada. Makanan-makanan yang enak silahkan makan. Minuman yang enak silahkan minum. Oleh kamu Adam dan Siti Hawa. Ngan Adam dan Siti Hawa dibulieun aya iblis, aya setan ngagoda bahwa suasa digoda eta Adam dan Siti Hawa. Wala taqrabah hadhihi syajarah wala taqrabah hadhihi syajarah fatakuna minal zalimin. Cek Allah Subhanahu wa taala bebeujeur Adam jeung Siti Hawa. Ulang ngadeukeutan kana eta tangkal. Lamun maneh ngadeukeutan kana eta tangkalan eta, fatakuna minal zalimin,
maneh zalim ke Allah Subhanahu wa taala. Karena Adam dan Siti Hawa digoda oleh setan, dimakanlah itu buah yang ada dari pohon itu. Cuma sama dimakan, karena itu adalah aturan Allah Subhanahu wa taala, maka dikeluarkanlah Nabi Adam dan Siti Hawa ke alam dunia. Ayeuna di mana Nabi Adam? Di alam dunia, di alam dunia. Upami terlepas ketika Nabi Muhammad Mi'raj, beliau bertemu dengan Nabiullah Adam alaihissalam di langit anu kahiji, langit dunia. Jadinya wa basa minhum rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Bapak Ibu hadirin yang terhormat, alhamdulillah dina ieu saat Bapak Leman sekeluarga mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu tidituna ajaran Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifan. Dikembangkan ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam ku Nabi Muhammad alaihissalam, sehingga Nabi Muhammad mencetuskan sebuah hadis, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah itu adalah sunnahku. Paman raghiba an sunnati, raghiba paman raghiba sahajalma raghiba an sunnati. Ari mana raghiba asal nama resep. Kan lamun lapan raghiba ditutur ku lapan an cek tukang ngaji, cek santri. Eta rubah namana. Maknana rubah, revolusi makna tina resep menjadi bendu. Paman raghiba an sunnati falaisa minni. Cek Rasul sahajalma anu resep kana sunnah kaula falaisa minni, maka dari agam sunnah umat kaula. Hadirin yang terhormat, oleh karenanya Bapak Leman sekeluarga besok hari akan menikahkan putrinya. Berarti Bapak Leman sekeluarga akan melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Neng Mumu kadek niatna sing hadek ittiba'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama niatna adalah ittiba karena sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah mengukur karena bogoh, karena cinta, ningali bahenolna, ningali kasepna. Entong moh, ieu urang niatna adalah mengikuti karena sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang geus niatna itu, maka itu semua akan jadi ibadah. Lamun geus jadi ibadah berarti akan jadi pahala. Lamun geus jadi pahala berarti kadituna bakal masuk surga. Hayang ka surga hayang. Saha teu hayang. Al jannatu wa naimuha syadul liman yusolli wa yusallim wa yubarik alaihi. Kersa surga eta. Al jannatu wa naimuha ari surga wa naimuha jeung nikmat-nikmatna surga. Sadul lima yusolli disadiakeun keur jalma anu sok daek maca shalawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajin-rajinlah urang maca shalawat engke bakal asup ka surga. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Barakah supaya masuk ke surga kalian. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul alaika, ya Habib salawatullah alaika. Yakin urang bakal abus ka surga. Aman tina pausa
Tuhan? Salah satunya itu, salah satu kiat untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, rajin-rajinlah baca sholawat. Nabi nyata dengan keterangan saat ini bahasanya ayat dari salah satu kiat untuk kita masuk surga. Ayat dina hadis ke-24 dina hadis arba'in dina syarah ieu an Abdullah bin Umar qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda idza qoma ila sholati saknya-nyana hamba Allah, saknya-nyana seseorang umat Nabi Muhammad, idza qoma ila sholati di mana-mana nangtung tujuan rek ngalaksanakeun salat, lalu kemudian waqala Allahu Akbar. Setelah urang niat ya umpamana usolli fardhu maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati mangga dan mustaqbilal Ka'bah mangga. Memang lamun urang di Mekah mah ayana posisina di Masjidil Haram mustaqbilal Ka'bah. Lamun di dieu mustaqbilal kiblati, menghadap kiblat. Karena Ka'bah gitu di Mekah. Hayang kami sama Mekah hayang. Amin. Mudah-mudahan sadaya dapat ka Mekah ka tanah suci Mekah ngalaksanakan ibadah suci. Insyaallah sadayana bakal ngalaksanakeun. Wa qala Allahu Akbar. Setelah urang niat ya, naon eta pahalana kharaja min dzunubihi ayauni waladatku ummu. Allah Subhanahu wa Ta'ala cek Rasul bakal ngasih pahala eta jalma nu ngucapkeun Allahu Akbar dina rakaat salat kayaumi waladatku ummu. Dosa-dosana kaluar kabeh lir ibarat bayi anu kakara kaluar dina patuangan ibuna dina pada wajah teu ngagaduhan dosa. Untung biasa nu mantap sholat kudu rajin sholat. Kakara maca Allah Akbar doang teh. Usolli fardhu di salat salat mustaqbilal kiblati ada alilaita Allahu Akbar. Kalau maca Allahu Akbar wungkul geus kharaja min dzunubihi kayaumi waladaku ummu. Dosa-dosana leungit, dosa-dosana kaluar lir ibarat jalma kakara kaluar dina patuangan ibuna dina pada wajah teu ngagaduhan dosa. Lalu kemudian setelah orang beres Allahu Akbar, biasa maca doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini wajah tuh aya nu ngomong cukup ku wajah tuh kudu make ini. Tapi lamun ningali dina Al-Qur'an ini wajah tuh lamun urang ningali kana ayat Qur'an karena eta ini wajah tu wajhiya lillazi adalah ayat Qur'an. Diselahkeun dina salat ayeuna lamun urang itikadna maca ayat Qur'an lamun teu bener bisa dosa. Lamun itikadna urang maca Qur'an keur waktu salat sarua jika urang keur maca Fatihah. Karena Fatihah salah satu rukun dalam salat. Lamun urang teu bener maca Fatihahna bubar salatna. Ngandina inni wajhatu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Hanifan wa ma ana minal musyrikin. Ulah pakai musliman nya. Hanifan wa ma ana minal musyrikin. Coba orang sekomahan. Ini wajah wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Ulah bakal pakai hanifan muslimah lamun ningali kana ayat Qur'an.
Wa ma ana minal musyrikin. Ulah wa ma ana minal muslimin. Lamun wa ma ana minal muslimin ngaku-ngaku dirina lain tina golongan umat Islam. Wa ma ana minal musyrikin. Takara inna sholati. Kalau dibayangkan panis supaya benar-benar benang buahna. Inna sholati karena dirinya aya iya mutakalim anu nuduhkeun kana diri urang. Inna sholati sanyana salat abdi wa nusuki jeung ibadah abdi wa mahyaya jeung hirupna abdi wa mamati jeung mautna abdi lillahi rabbil alamin. Serah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidup dan mati ibadahku mangga terserah Allah Subhanahu wa taala. Lalu ditilik-tilik kurang ternyata banyak ayat-ayat Quran anu diselakeun dina bacaan-bacaan waktu salat. Doang tadi teh sambil baca sholawat ku ibu-ibu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Orang ternyata eta ayat laman orang ditekadkeun ke waktu maca eta bahwa eta ayat Al-Qur'an kajen teu terang kana manana sakumil akan yusabu diberikan jalan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dina keteranganna Al-Qur'an kalamullah al-muta'abbadu bi tilawati. Al-Qur'an adalah cariyosan Allah manakala dibaca jadi ibadah. Berbeda dengan lapan-lapan anu lain. Amin. Lamun urang lapan-lapan anu lain selain ayat-ayat Quran, lamun teu apal maknana sangat-sangat acan, la yusabu teu meunang pahala. Lamun lain ayat Quran kurang dibaca-baca, sakmet ge urang teu apal kana maknana. Teu sahuruf-huruf acan anu sejumlah kurang dibaca, la yusabu teu meunang pahala. Palingnya untuk targibul amal dia merenya pang semangat madrasah karena pagawean tapi keur pahala teu meunang pahala. Numawi kade para remaja sing rajin-rajin belajar berbahasa Arab supaya apa yang kita baca ben bade apal sadaya ge anu urang dibaca apal-apal dua kata ge jadi pahala dua di urang maca 3 lembar anu hafal manana ngan 3 kata jadi pahala jadi tapi lamun teu hafal sakata-kata acan la yusabu teu meunang pahala nya. Astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya maknana teu hafal jadi pahala teu henteu. Kalau memang itu bukan ayat Quran, berbeda dengan ayat Quran. Kemarin kadang-kadang Sunabi sering berpikir, kunaon ieu di Indonesia bukan bahasa Arab yang dijadikan bahasa nasional. Tidak bahasa Indonesia, tapi bahasa Arab. Da geuning kitu kenyataanna. Di luar Al-Qur'an, lamun urang maca teu hafal kana manana, teu meunang pahala nanaeun. Paling hanya sekedar targhibul amal. Obat urang kamis anu sering dibaca tapi urang manana teu terang. Sanes si Nabi ge doa ngupikeun khotbah. Khatib membaca khutbah. Alhamdulillah, alhamdulillahil azizil ghaffar, al-wahidil qahhar. Terus kali itu, loba nu teu kamanaan. Ngakuntung bae dina prabadinya mah najan teh teu apal maknana eta khatib keun bae jadi bae cenah ge Jumatna. Dalam kudu bisa manana, lamun teu bisa terjadi Jumatna, ieu berbahaya. Ahli fikih ngatur kitu. Ada teh apa kana manana dibaca Qur'an waktu opat jadi Jumatna. Wah, lamun urang eta kudu terang teh kana manana bahaya. Sedangkan belajar bahasa Arab terus makin kali semakin Allah tigana. Bahkan di kurikulum pemerintah di sekolah geus dikurangi jamna. Baheula ilmu biologi, bahasana ilmu hayat. Ayeuna mah diganti dengan biologi. Ilmu hayat, bahasa Arab
makhluk hidup diganti ku ari bahasana biologi. Kayaknya kurang kamis. Bapak Ibu hadirin yang terhormat, alhamdulillah Nabi Muhammad nuntun ka urang sadaya. Tinggal urang pelaksanaanana. Moal teuing urang doa Nabi Ibrahim anu sehingga timbul tadi tiang ini wajah tu wajhi lillazi fatara samawati wal ardo teras kadituna. Kan Nabi Ibrahim dengan keluh kesah eta. Cek Nabi Ibrahim dina kisahna palamma janna alaihi lailu, di mana-mana datang malam roka kaukaba Nabi Ibrahim ningali kana bintang. Cek Nabi Ibrahim, wah lamun kieu mah ya Tuhan kaula. Ketika Nabi Ibrahim milari Tuhan, sedangkan Nabi Ibrahim ngabogaan musuh anu luar biasa. Siapa dia? Adalah Raja Namrud. Keleh eta Ibrahim keleh entuk kusaha ge kelehna dibere azab ku Allah Subhanahu wa taala leutik penyakit nama nyaeta diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala nyamuk garis miring reungit dikirim ku Allah reungit ka Raja Namrud jeung ka bala tentarana. Wah ayo Raja Namrud diasupan ku reungit cerina mong asup kana cerina Raja Namrud paeh Raja Namrud. Raja Namrud rajana anu tukang nyembah berhala nyembah patek reungit asup kana cerina nu mata ayeuna gamisnya lamun aya reungit sok kana cerina wong gerakat gerakat ulah dipaehan sebab eta reungit geus maehan Raja Namrud raja anu biadab teu eureun nyembah kana berhala. Nabi Ibrahim dikepung. Hoi, bala tentara Rum sadayana kumpul kepung Ibrahim. Lamun beunang urang beuleum, beunang Nabi Ibrahim dibeuleum ku Raja Namrud bersama tentara-tentara Rom. Romawi ka Rom kan? Iya, tentara Romawi dibeuleum. Kumaha? Karena Nabi Ibrahim alaihi salam adalah salah satu nabi yang diberi kesabaran dan ketaatan yang kuat. Layana rukunin bardan wasalaman ala Ibrahim. Sene anu sakitu panasna teu karasa panas. Begitu beak eta kayu Nabi Ibrahim muncul salam. Alhamdulillah. Maka orang kudu hador ka Nabi Ibrahim, tong ka Nabi Muhammad baenya. Nah, doang umpamana Ustaz Dali hayong bagus suarana atau hador ka saha ka Nabi Daud. Baheula masuk sebut eta kulu-kulu Nabi Daud. Korek bener eta dina kisahna Nabi Daud eta hiji nabi anu diberi kelebihan ku Allah Subhanahu wa taala dina suarana. Lamun ngomong ada Nabi Daud, wah, pokoknya karena suaranya bagus luar biasa. Hadirin para jamaah rahimakumullah, Nabi Muhammad nuturkeun kana agama Nabi Ibrahim alaihissalam. An-nikah sunnati paman ragiba an sunnati falaisa minni. Geus lamun urang nikahkeun atanapi urang nikah lillahi ta'ala liitba'i sunnatir rasul karena semata-mata mengikuti sunnah rasul. Lain ku karena gelisna, lain ku karena bahenolna, lain ku karena kayana, tapi lillahi ta'ala nuturkeun kana agama kana sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semua akan jadi ibadah. Lamun terjadi ibadah bakal jadi pahala, lamun terjadi pahala insyaallah bakal nganterkeun urang kana surgana Allah Subhanahu. Oleh karenanya mudah-mudahan Paleman terkhusus Palemannya sendiri ingin menikahkan putrinya niat lillahi ta'ala karena mengikuti karena sunnah Rasulullah SAW. Anu kedua niat adalah untuk mempunyai anak yang soleh, keturunan yang soleh. Karena ayat ini keterangan arba'un min sa'adatil mar'i, 4 golongan, 4 bagian, sebahagian daripada kebahagiaannya manusia.
Aya 4 golongan, tapi itu pun juga malah lagi sebagian tina kebahagiaan manusia aya 4 di antawisna. Nomor kahiji antakuna zawjatuhu sholihatan, manakala istrina adalah soleh. Istri kamisna soleh, pasti senang karena kamisna mual greget. Kumaha istri anu soleh? Setelah terjadi akad nikah timbul hak dan kewajiban. Mana hak dan kewajiban suami terhadap istri, mana hak dan kewajiban istri terhadap suami. Itu adalah timbul daripada setelah adanya ijab qabul aqdun nikah. Biasana lamun di pemerintah sok macakeun segotak. Lamun geus beres ijab qabul sok macakeun segotak. Eta segotak adalah manifestasi penjabaran daripada wala taqrabu hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Nabi Adam jeung Siti Hawa dilarang ku Allah Subhanahu wa taala ngadeukeutan kana tatangkalan eta. Nah eta Nabi Adam jeung Siti Hawa karena digoda ku setan terjadilah ngalaksanakeun eta sehingga diusir di alam surga. Ayeuna timbul aturan itu mengambil dari wala taqrabu hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Dijabarkan ku para ulama-ulama khalaf, kemudian dijabarkan ku ulama-ulama khalaf, kemudian kadina ku para ulama-ulama, ku para ustaz, timbulah sigot taklek. Oleh karena lamun sigot taklek dilanggar, kemudian kita masih tetap bersatu, maka akan terjadilah sebuah perzinahan. Sigot taklek perlu dibaca-baca ku setiap kedua mempelai supaya aturan agama tetap terlindungi. Bapak Ibu hadirin sekalian yang terhormat, Bapak Leman akan menikahkan putranya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan kelancaran, amin. Kemudian calon kedua mempelai dina raraga ijab qabul aqdun nikahna akur dengan aturan agama Allah Subhanahu wa taala. Setelah melaksanakan ijab qabul aqdun nikah sesuai dengan aturan agama Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan rumah tanggana barokah, usahana barokah, lamun tiama umurna dipanjangkeun umur anu panjang bari barokah. Lamun pupus mungkin pupusna pupus husnul khotimah. Lamun tiama usaha loba untungna bisa berangkat ka tanah suci Makkah. Ieu pareman alhamdulillah tos daftar haji, tinggal menunggu waktu jeung nasib. Sebab kami kudu kabita ket ge hiji beda sakitunya. Hiji bae. Nabi Muhammad pernah nyarita kieu. Salatun fi masjidi afdalu min alfin mimma siwahu illal masjidal haram. Cek Nabi Muhammad, sholat di masjid kaula afdalu min alfi sholatin, lebih utama tibatan 1000 sholat mimma siwahu illal masjidil haram, selain daripada masjid aku terkecuali masjidil haram. Urang sholat di kapandean nya, urang sholat di kapandean, urang mah sholatna sakali di ditu mah 2 muncah. Eta keur di Madinah. Sebab di Madinah lipatan pahalana 1000 kali lipat ketimbang sholat di Indonesia. Hitung urang 1000 kali lipat ketimbang sholat di Indonesia. Nya, sarakaat di Masjid Nabawi seolah-olah 1000 rakaat di Masjid Kapandean. Eta keur di Masjid Nabawi di Madinah. Kumaha di Masjidil Haram? Salatun fi Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfi salatin, 100.000 salatan lipatana ketimbang salat di Masjid Kapandean. Urang boga umur 70 tahun siapa penting 5 rakaat kali 70 tahun, oh mau diambil tina umur balik sabaraha rakaat di ditu. Lamun di ditu urang sakali salat seolah-olah di Indonesia mah geus 100.000
70 tahun laman hitungan jumlah bisa ketemu ku 3 poe. Ya ternyata bisa ketemu ku 3 poe. Di dia mah orang 70 tahun. Karena lipat tanah laman orang sholat di Masjidil Haram adalah 100.000 kali lipat sholat di Indonesia. Namawi mudah-mudahan Pareman enggal dinasibkeun ka Allah Subhanahu wa taala ngalaksanakeun haji kata Nabi Mekah atau para jamaah sadaya anu hadir di dieu mudah-mudahan dinasibkeun ka Allah Subhanahu wa taala berangkat kata Nabi Mekah untuk melaksanakan haji nyampurnakeun rukun Islam anu ka 5. Hayang. Kok malah meninggalkan keterangan di deui mah? Sasadal manu haji 3 kali maka Allah Subhanahu wa taala ngaharamkeun kana kulitna jeung kana buukna kadang-kadang ku seueur neraka. Anu hajina diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Urang yakinkeun bala diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. 3 kali haji Allah ngaharamkeun di mana seueur neraka enteu kana rambut jeung kana kulitna eta jalma. Alhamdulillah terus kudu diniatan boga pakaya pari ditutuh dijual kurang menang 2 anak suatu istri dijual lawan geus boga biayaeun anak sekolah lah pabali mobil pake daftar haji padina pokoknya mari ngajasakeun bae atuh daftar mah terpenting urang tos daftar ngagaduhan keinginan anu bener-bener kayang. Bilang Nabi Muhammad sama Nabi Yusrokeun didatangan kedua malaikat nya kerhedang dihapis kedua manusianya eta Ja'far jeung Hamzah Sayyidina Hamzah. Di mana eta Nabi Muhammad berbarina? Di Hijr Ismail. Di mana ayana Hijr Ismail? Hijr Ismail ayana antara rukun Iraqi dan rukun Yamani. Nah, sok setiap dulu tetap ayah ngarana, ayah rukun Yamani, ayah rukun Bidayatul Tawaf, ayah rukun Iraqi, hasilnya kia, laman iya juru iya ditarik benang kali itu, lempengna kana Galaira, laman iya ditarik benang kali itu rukun Yamani, lempeng kana Gala Yaman, gitu, laman rukun Bidayatul Tawaf, mah bikin ngawitan orang rek ngalaksanakeun tawaf. Saha-saha mah anu pernah sholat di Hijr Ismail eta ganjaranana sarua jeung sholat di jero Ka'bah. Sarua bae jeung parana sholat di jero Ka'bah. Min kali awas. Ulah patamelian peboba eta pake daftar. Urang teu apal umur. Nya, duka isuk, duka pageto, duka iraha, urang teu apal umur urang ieu. Dengan kurang dipilih-pilih dirasa-rasa ia ternyata orang belum kurang ieu loba kene ngalaksanakeun dosa ketimbang ngalaksanakeun ibadah. Hege. Kok merasa mah ibu-ibu awewe anu rajin kene muka-muka kerudung, anu rajin kene make pakaian panangan pendek, nya androk pendek, eta kan dosa malulu. Sama dipilih-pilih kurang ieu ternyata hirup kurang sapoe-sapoena loba kene ngalaksanakeun dosa ketimbang ngalaksanakeun ibadah. Nu mawi eta kalimat wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ayo, Allah Subhanahu wa taala disebarkeun. Urang supaya kegancangan tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di samping nu awal teh istaghfiru rabbakum. Kepeujeuh maneh kudu minta pangapura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang terhormat, insyaallah baru mempelai enjing ngalaksanakeun akad nikahna basadina pangantayuman Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipanjangkeun jodohna atuh pareman mudah-mudahan dipanjangkeun umurna bari barokah atuh hajatna mudah-mudahan barokah teu aya ieu sinaran itu anu tidak diinginkan. Demikianlah anu biasa kudu disampaikan etan-etan ieu mah rasa dedeh ka kampung urang Memawi tadi disebut-sebut abdi di Panegala gara kaget ternyata orang dia. Abi mengajak kepada jamaah sadaya, yuk urang lanjutkan acara pengajian. Komo Kang Romli, mana Kang Romli?
karong di inna nahnu muhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Baheula abdi emut keneh ieu imah ambil si aina ku putra kamadae tempat pengajian. Malah harita tempat nade imana dia masih panggung keneh. Kade katabe teruskeun. Inna nahnu muhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Teruskeun ieu tempat. Alhamdulillah menurut informasi di tempat Palembang sering diayakeun acara pengawasan, sering diayakeun marhaba. Ieu adalah barokah di mertuana, di mana mertuana kapungkur sok ngayakeun pengawasan di dieu. Di paliwetana di nyomprong. Anu biasa abdi sok endong sagala keleutik keneh. Balik eta aya sesa udu, aya sesa ketat sok dibekelkeun ka abdi emut bae. Ku ibu sok dibekelkeun karena abdi sare keleutik keneh ieu tutut ikutan bungkul gitu. Alhamdulillah ayeuna ditu dipakai tempat pengawasan. Kurang lebihna nyuwun kalihapunten billahi taufiq wal hidayah nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.